Audio Jungle. Audio Jungle. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi. Oh ya aunal gharibi, يا عون الغريب، أمن وسلام، دينك الإسلام، سلام عليك. أحمد يا حبيبي، حبيبي، حبيبي سلام، حبيبي سلام عليك، حبيبي. Atasan kasadayana jamaah anu nuju calik di lebat madrasah khususna pemuda anu di lebat madrasah supados biasa ngalih gitu ka masjid antara di payun masjid oke dua jamaah akhwatna mangga jamaah ibu-ibuna biasa lebat ka madrasah mangga sok ibu-ibu sapalih lebat ka madrasah mangga jamaah ibu-ibu sepuh ayeuna bapak-bapak para ikhwan mangga tiasa lebat masjid mangga tiasa di terasna mangga supados ayeuna ka para jamaah sadayana supados tertib calikna tenang murang kali sok tekengeng ciling cingcat kesanah kemarinya sok calalik sok mengagus dikondisikeun heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi amarna an nuqimal ijtimaa wal ittihad wa tawaddud bainal ibad wa nahana an tafarruqi wat tabaghud wal ibtihad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu alladzi wa'adana biyawmil ma'ad wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-ha'itu syarafa wa rifqa fawqa al-ibad wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin alladzi arsyadana ila sabilir rasyad wa ala alihi wa ashabihi alladzina yuqinuna bi syari'ati nabiyyina haqqal i'timad al-qa'im. Falaqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza dzukirallahu wahdahu asma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah wa idza dzukira min dunihi idza hum yastabshirun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi
عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن السلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن المشايخ شيخنا يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صلي يا ربي ببركاته والدين الحسنى بحرمته وآمنا في طريقته ومعافاته من الفتن ومعافاته من الفتن يا رسول الله سلام عليك يا رافع الشان والدرج هفت يدي وتالعالم يا إلى الجود والكرم يا إلى الجود والكرم من القرآن الفاتحة صراط الذين Iya teh ngaji teh mending sasaannya di sorot lampu mending juga hayang negeri cincin. Sampean sini gue masa kita konsol itu. Muka-muka we tertutup gitu.
para habaib yang amat kita cintai dan kita banggakan, Habib Yusuf, Habib Umar, Habib Hafiz, Habib Novel, Habib Abu Bakar, dan seluruh para habaib, semoga Allah panjangkan umurnya. Pedas amat, amin amin. Mulai tarik gitu nih. Terus taruhan ini. Sarwa ini. Tersana Kang Asep, sahabat saya, sama-sama alumni Tantar Gedang. Hadirin para pemuda-pemudi, para tokoh masyarakat, jamaah muslimin muslimat rahimakumullah. Ternyata iblis itu punya raja. Saya saya ngomongnya gado-gado ya. Kadang nganggo bahasa Indonesia, kadang nganggo basa Jawa, kadang bahasa Sunda. Nyuwun sewu, saya bukan orang Tasik. Tasik itu adalah kampung istri saya. Abdi asli di Kadukawang, Pandeglang, Banten. Jadi bahasa Sunda saya ini kasar. Saya menikah di Tasik 97, itu pun setelah putus dengan Desi Ratnasari. Loh, sampean mau percaya ndak ya urusan sampean? Karena Desi Ratnasari itu baru nakirah, belum menjadi makrifat. Ya Desi tukang pecel gitu loh. Jadi nanti nyuwun sewu, utamanya ibu-ibu, bahasa Sunda saya kasar. Jadi jangan kaget, sedangkan syarat mutakalim fasohah dalam ilmu Johar Mahmud, dalam ilmu balaghah, harus menyampaikan kalimat-kalimat yang tidak gharabah, yang tidak asing. Sementara abdi bahasa Sunda kasar. Di Banten nanti ayah istri, ayah dibika. Punten dubiri dia di Bandung. Daging hayam, aitaina, taina. Saya tak darorakan orang Bandung. Jadi akhirat di udak-udak ku kotok ku pacok. Cekotok ku goreng nangka aing, babagusna ka hayam. Kalau di kami di Pandeglang, dagingnya ayam, maka tainya ayam. Dagingnya kotok, maka tainya pun harus tai kotok. Karena kami nggak biasa jaim, kami biasa egaliter, kami biasa mengatakan apa adanya. Suka ya suka, nggak suka ya nggak suka. Bilang nggak boleh pura, apalagi pencipta. Tos barang bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata iblis boga presiden, boga pimpinan, raja iblis ngajedokna di istana mak hiji waktu menggorowok ngajerit bedas pisan kadenge kuwapresna kumenkokna kumantrikna ku anak buahna dararatang ke istana negara iblis. Saya mau cerita. Jadi ternyata iblis punya sistem, ada struktur kekuasaan sistematis cara kerja iblis. Jangan main-main, iblis itu tersusun, mereka kompak, saling dorong, saling kuatkan, dan satu tujuan, bagaimana menghancurkan orang beriman. Ngaranage barang iblis adalah kejahatan terang-terangan, menentang aturan Allah. Ngarana iblis nentangna terang-terangan. Beda jeung syaitan. Setan mah susulumputan, kagorengan, kajahatan. Nu susulumputan ngarana setan. Anti pengajian, susulumputan ngarana setan. Anti para habaib, susulumputan ngarana naon. Maling duit rakyat, susulumputan ngarana. Berencana jahat diam-diam ngarana. Jadi setan itu tidak pernah single fighter. Setan itu tidak punya sifat kesatria. Setan itu selalu gaya mainnya menyelusup, melakukan infiltrasi.
Beda jeung iblis. Iblis mapan baheula ge tita sujud ka Nabi Adam mere penghormatan ku Gusti Allah nu nyiptakeunana pan terang-terangan bungeun hormat ka Nabi Adam. Ari setan ngasusulumputkan carana ngagoda Nabi Adam terpleset tina surga diturunkeun ku Allah ka alam bareng sakur kajahatan nu susulumputan ngaranna setan. Sakur kajahatan terang-terangan ngaranna iblis. Terang-terangan ngarampok aset negara ngaranna terang-terangan benci terhadap Islam ngaranna naon gawat atuh teh. Saya ulang, iblis boga raja. Iblis boga naon? Hiji waktu iblis teh ngajerit pedas, meni pedas kadenge ku kabeh setan di jajahan. Pan iblis teh boga anggota parlemen, iblis ge boga anak buah, dimulai bawahan sampai atasan. Begitu mendengar teriakan iblis, datang ke istana nagara nu pedas nagara istana barang dongkap ibu iblis kamanata ka istana negara iblis nanya an bawahan karaja, wahai tuan pemimpin, ma hadhis sorhatu allati afza'atna, wahai pemimpin besar kami kaget mendengar teriakanmu. Gerangan aya naon anjeun teh make tarik ngagorowok ngagetkeun kami kabeh nu aya di pabajajahan di alam dunia. Kami teh dongkap ka dieu rek naroskeun pilih aya parentah naon nu kudu bidamel ku kami sadaya. Ceuk anak buah iblis. Oke, ieu teh asa can asup kuluk nanya. Bareng adab-adaban ngaji. Hiji kudu bungah ulama nyun bae sanajan teu gablek duit, sanajan isukan di pagi Bang Emok keur ngaji mah kudu seuri bae, senyum bae, senang bae, pohokeun heula urusan hutang. Adua hari ngaji sunat make baju putih, lain berem, lain biru, lain koneng, lain hidung, sunah make bodas. Katilu hari ngaji ulah pa jauh-jauh, kudu pada deket-deket, kudu katingali rarai nu ngajar. Hari ngaji mun ngadengekeun nu ditepikeun urang geus apal kudu saperti kakarak ngadenge karena eta ilmu sabab cinta karena ilmu. Insya Allah. Gini loh, saya ingin ngajinya itu begini maksud saya. Kalau hadir ke pengajian itu nggak boleh punten ya, kalau bahasa Jawa nggak boleh bergedes. Ieu mah aya ngaji kieu. Eta kiai jauh-jauh ti Tasik cenah hulu na make obat nyamuk. Endek ngomong naon, rek nyarita naon. Cana naon geus aya goreng dina manah wayahna. Ngaji lamun di payunan kumana anu teu acan tumbuh rasa hormat kana ilmu, lain kudu hormat ka simkuring. Maksudna sumping ka pangaosan mah kedah riang gembira, falyafrahu kudu jadi rasa hate bung. Lamun ngaos di payunan kumanyun geus moal bener. Naon ka cenah kiai ngomong naon? Cocok jeung hatena kakarak atau nenggar kena hatena manyun. Geus moal bener. Sebab punten ilmu teh maujud. Ilmu teh naon? Maujud. Aya sihali ajra. Ari maujudna ilmu teh dina aklu, maujudna ilmu dina aklu, dina akal. Ari akal teh bangsa nurun ruhaniun atanapi nurun robaniun, latifatun wa mahalluha fil qalbi allati yufarriqu bainal haq wal batil. Ari akal teh mangrupa cahaya nu ngancik dina qalbu manusia eta keur nampi el. Bareng akal
akal boga babaturan. Jika butuh karena babaturan. Babaturan akal ayat 2. Hiji, bangsa mudrik muta'arif. Jumlahna 5. Ayana dina otak. 2, bangsa hisi. Madarikul khomsi. Panca indra nu 5. Dua-duana dibutuhkan ku akal keur netepkeun atawa nolak sesuatu atas sesuatu. Contoh pangkahartosnya pangkahartos. Ibu nuju mapa ke sebuah hutan atau nepi ke buah kemana we itu dina tangkal kalapa jangkung aya nu disada. Contoh masalah contoh dina tangkal kalapa bari teu kadeuleu jenis makhlukna teu kairong teu kaidrok ku panca indra urang ku soca ngan kaidrok teh ku ceuli wungkul aya nu disada dina tangkal kalapa bari teu kadeuleu wujud pungkeuleukeunana sadana. Contoh kieu ieu mah contoh lain kuring berarti eta kakuping dina luhureun tangkal kalapa aya suanten tikukur kadenge kucili tapi teka tenjo ku panon sawara kitu sawara embe sawara maung sawara toke sawara manuk sanajan bari teu neuleuh suara nu kakuping ku cepil pasti nutik anu kitu mah suanten mah sanes hayam sanes naon tira sanes hayam benten sareng kieu pengkeureun bumi teu katingali satona kakuping kongkorongon hayam tuh hayam maknya nu kitu ujang eta sawara naon maung maknya maung kitu panon mah teu ngadeuleu ngan ceuli ngadenge kena eta suanten hasil pangdenge ceuli direkam ditaikeun kana kuwatul khuyali dina otak bangsa mudrik muta'arif ditampung dina kuwatul hafidoh didorong kena akal keur ditetepkeun ku akal sakur panca indra ngadenge nu kitu pasti sawara eta. Jadi ilmu teh butuh karena panca indra anu sehat. Muga-muga panca indra urang sing sarehat. Urat sirah dina otak manusia teh aya 5 garis teh aya ba'is mustahis, aya kuwatul khuyali, aya kuwatul hafidah, aya kuwatul muharik, aya kuwatul mutasarrifah dina hulu manusia teh muga-muga ku Allah sing disehatkeun. Jalamun teu sehat contoh aya jelema torek teu nenjok ireuk teu bisa ngomong teu bisa ngadenge teu bisa neuleuh ti budak wajib teu salat ibu budak teu neuleuh teu nenjok teu ngadenge teu bisa ngomong wajib teu salat kumaha bisa wajib nanya pan teu ngadenge teu neuleuh teu bisa ngomong teu kataklid ku syarat mantak lamun jelema embung salat ti budak nepi ka paeh cukup pire lolong torek saumur umum jadi ulah gagabah kena nugraha ceuli kena nugraha soca kena nugraha bangsa malmusat panca indra kangge meraba ulah gagabah kena panca indra nugraha ti Allah keur sanajan talajumna bangsa madarikul khamis bangsa panca indra teh kena bangsa adiyah ari adiyah teh hakimna adalah panca indra nu 5 ngan terhubung ieu panca indra nu 5 kena ketetapan akal. Awas hati-hati mantak pelihara kesehatan sing sarehat amin insya aya corona di dia aya corona di dia bohong ya sabulan satu acan usum corona saya Buya Uci Habib Umar Pasuruan ngumpul Buya Uci ngomong begini ke saya Ji satu dengde bakal aya fitnah politik tapi nimbulkan fitnah gitu. Kemudian saya datang juga ke Mbah Munfasir di Ciamas sama ke Buya Ending Abdul Qadir yang saumnya setiap hari sudah 57 tahun tidak berhenti dan beliau adalah mufti Syafi'iyah. Beliau juga berkata sama Ji hati-hati kedeui bakal aya fitnah nu jadi sabab fitnah nu leuwih gede yakni corona. Tiraha atuh mimitina ibu aya nu salat maid make ruku kapungkur aya salat maid ngangge ruku aya teh da ku corona mah aya nu salat maid make ruku
malah nu edana kiblat ge yang hareup kena ambulan mayitna dina ambulan nu salat sieun nyampeurkeun budak-budak ambulan disangkana mayit teh pimanjilatil kiblat jadi salat ayeuna mah aya nu anyar mazhabna lain Syafi'i lain Maliki lain Hambali lain Hanafi ayeuna mah aya mazhab anyar naon pamiftah mazhab anyarna mazhab WHO mazhab naon cenah contoh masalah contoh punten jang ka dieu jang urang contoh tingalinya di mana muslim jeung muslim yaltaqiyani tepang muslim jeung muslim muslimah jeung muslimah saatos ifsa'us salam sunat musafahah sunat naon cenah ari musafahah tingali dina sarah adzan namina futuhatur rabbaniyah punten jang urang musafahah jang tah lamun ujang tepang jeung Kang Haji di jalan kieu teu kudu cium tangan heula cium heula beda babna cium tangan nu disebat musafahah kedah adek talapok leungeun bagian jero jeung bagian jero tah ieu musafahah jadi sebat musafahah kartos ieu nu hadisna hasan sahih hukumna mujma' alaih teu ieu adapun dicium bagian telapak bagian luar eta mah ta'adub kasaluhureun adapun dicium ka bagian jero makruh lamun ka jalma fasik teu meunang luar ka jalma fasik kedah ka jalma luar fasik jalma soleh mangga dicium talapokna tapi ala wajib tabaruk eta mah sanes ta'adub tapi tabaruk ka para habaib ka para ulama ka solihin mangga cium bagian lebetna ngan nu sunat nu mujma' alaih mah kieu wungkul nah gara-gara corona ayeuna mah salaman teh jadi kieu jang jadi tukang tinju lamun musafahah nu hukumna mujma' alaih berubah bentukna sebab aya ta'rif dina musafahah baledug we kieu tah ieu teh kaasup musafahah moal meunang ganjaran sunnah tina musafahah sabab musafahah salagi jelema ieu tos musafahah masih panggih kieu teu berpisah maka dosa alalit dipurulukeun ku Allah sabab musafahahna kieu jadi teu murulukeun kana dosa malah anu kieu jang siku-siku nah ayeuna gara-gara corona musafahah jadi kieu kos nu buntu aya nu kitu aya malah anu kieu jang ti jauh kieu adekeun tungtung ieu sanes musafahah ieu mah tari Bali malah anu ti jauh jang ieu sanes musafahah kieu ieu mah Irian Jaya Papua yamku rambe yamku aronawa te minokibi ngeus jadi nyanyi bayangkan musafahah hal yang sepele saja oleh corona oleh fitnah yang luar biasa yang diciptakan oleh WHO runtuh dan hancur struktur masyarakat hanya gara-gara corona musafahah jadi bro akarak musafahah dicipta nepi ka leuwih bahayana fitnah corona jadi timbul fitnah nu leuwih gede di kota-kota gede masjid ditarutup Jumahan aya liburan maknya aya salat Jumat libur ti mazhab nu opatna ge eueuh ta'tilul jumuah eueuh pre salat Jumat eta salat ku corona mah aya pre aneh aya naon cenah dina Jumatan mah mazhab opat teh aya ta'til Jumat aya ge tarkul Jumat seseorang boleh meninggalkan Jumat dengan udur sara apakah dia sedang safar perjalanan yang marhalatain itu pun dalam al-hawil kabir makruh indit-inditan poe Jumat sanajan qabla subuh tuh ku corona mah jelema Jumahan ditutup aya libur Jumahan nepi ka salat dicarang-carang marake masker salat ge make masker salat ge make Kang Asep abdi milarian dina Fathul Mu'in dina Fathul Wahhab dina naon we yasalunaka fiddin hampir kitab Syafi'iyah naroskeun ka guru nu pakar dina bidang Hambaliyah naroskeun ka mazhab ka ulama nu ngerti paham Hambaliyah nu ngertos mazhab Maliki nu ngertos mazhab Hanafi da eueuh coretna salat sunat make masker eueuh dina kitab wa yusanu bil maskari disunatkeun make masker eueuh teu ay ayo pamagat bareng bismillahirrahmanirrahim sunatna salat kalalaki di samping make minyak seungit disiwak
ngangge tutup rambut, tutup mastaka, keur nyegah rambut, ulah murag dina tempat anggota sujud, paling oge sunah hiji make baju warna bodas, dua sunat ngangge sorban, eueuh nu sunat ngangge masker. Ti iraha ayana make masker, ti saprak aya corona. Naon mazhabna? WHO. WHO teh singkatan Wahaji Omon. Pamitah nah teu meunang gitu jelema mukmin muslim angkat-angkatan make masker kenging, bahkan saya nusok memotoran dina usung ngebul mah kedah ngangge masker. Ieu mah teu indit-inditan make motor, indit di lembur kitu lelembangan make masker. Sae kuring lain nolak masker, komo nu geus ngadar jengkol jeung peuteui mah. Sae ngangge masker. Ngan wayahna sakalian sia teh make masker. Makruh sia teh blohon. Barang bismillahirrahmanirrahim. Ieu corona ngagalaksa nepi ka kolot maot, anak embung mandian, embung nahlil, embung nguburkeun, sieun ku kolona, daek bae di bobodo, ujung-ujungna daragang vaksin jeung bisnis PCR. Nu untungna RRC jeung pejabat-pejabat anu ngamanfaatkeun jeung anehna corona bijil mun aya muharaman, mun aya muludan, mun aya Idul Fitri, tahun baru Natal mah cek opung huut Panjaitan eueuh kolona PPKM dasar haram jadah ayana ka umat Islam unggul henteu sia gelo mah goblok corona babal sia burung sia edan sugan sia oro sok bayang. Saya curiga kenapa munculnya pada peringatan-peringatan umat Islam. Maulid rame, bijil corona, Idul Fitri rame, cegah timbul PPKM, giliran Natal jeung tahun baru sih goblok. Bias kayak ngarepotkeun segala dikeprokan kayak ngarepotkeun. Capek. Masya ya Allah ya Karim, Masya Allah. Bijil nate dina waktu-waktu tertentu barang nu paling dahsyat gara-gara kurunu urusan penyakit dugi ka ngabunuh genep santri di jalan tol di iraha urusan corona PPKM kudu maihan jelema henteu gelo mah sia sugan burung sia teh atuh ulah dipaehan bawa we ka pengadilan goblok henteu edan mah sia teh hayang ge keuna ku tetelo henteu dipodaran goblok sia pas burung sia nyuwun sewu katakanlah santri Habib Rizik kemarin melanggar, katakanlah menurut undang-undang kesehatan misalkan, dan saya yakin tidak melanggar, harusnya jangan dibunuh dong, betul? Harusnya jangan dibunuh dong, mestinya bawa ke pengadilan, sidang, tuntut dengan hukuman, silakan, tapi lamun geus maehan jelema berarti pemerintah mengabaikan tugas dan kewajiban menegakkan hukum, betul? Nggak cicing lagu gerokan aing lamun ningali kadinya geus tebet cicing di Indonesia ningali Sarkowi sa si eta teh nyaho aing keur mah awak leutik si eta
Ulang doakeun ya Pak Jokowi, mudah-mudahan awakna montok. Pusing aing. Masalah teu eureun-eureun, pembunuhan dianggap biasa, umat Islam dihadang. Habib Rizik hanya karena mengatakan saya sehat baik-baik saja di penjara terbuguh-buguh, betul? Cek aing, ini negara apa kandang kuda Indonesia? Ini konstitusi apa kandang sapi? Anda ini ngurus negara apa ngurus apa? Manya urusan penyakit, urusan PPKM lebih ke dipodaran kusieu goblok. Koruptor ke kusieu ke dipodaran. Betul apa betul? Lu maling duit negara ke kusieu ke dipodaran. Bener Cek Kokom abdi pusing. Aya Cek Kokom aya. Cek Titin hirup keneh. Cek Nunung aya. Di EH, di Inju, Cepopon, eta kiai cina apal ka urang dia ngaran lain apal indal kitlak orang lembur mah ngaranna baru luput. Masya Allah. Ayaku aneh, ujung-ujungna dagang vaksin, ujung-ujungna dagang. Ujung-ujungna dagang nepi ka rakyat dibelah ditu malain di dia aya nu disingsieunan moal menang BLT, moal menang PKH, moal menang bantuan, moal menang anu lamun teu divaksin, lamun teu cek aing sia teh ngurus nagara ngurus kandang kuda atuh. Vaksin saja, sosialisasi dengan benar, jelaskan ke masyarakat naon manfaatna, naon madaratna, kumaha jaminan ulama, terangkan baik-baik, jangan hubung-hubungkan dengan BLT, jangan hubung-hubungkan dengan bantuan dari pemerintah, sebab itu hak rakyat, bukan duit Pak Jokowi, bukan duit si Luhut bin Sarpanjaitan, tapi duit negara, milik rakyat untuk rakyat, betul? Mantap pusing aing ningali Indonesia yang pindah ke Bogor. Eta ngebul kitu baso lain. Baso. Nasi payu cenah. Jika ngeunah cenah eta. Namu gawe tukang dagang sing mararajeng. Ulah saukur maju anu meuliean. Sing barokah rezeki gede. Mana namanya ngajinya usaha ganjaran double. Ya cukup ku amin ku sia baleuliean bae. Kaeta hebatna muludan teh nya dimulai tugang dagang naon wae milu payu berkah muludan komo di lembur simkuring sanes agul ku payung butut lain muludan di Banten mah lamun DKM teh beak 80 juta terakhir kuring di makam keramat Syekh Mansur nu hadirna leuwih ti 15.000 beakna nyieun parcel 8.000 parcel dibagikeun ka masyarakat 300 juta ka muludan di kulon satempat pakai ayeuna ge can ulun muludan di Banten teh engke tanggal 15 Januari Maulid Arba'in, Maulid ke-40 kali di satu desa bagian simkuring dari Balikan. Di dia mah ngomong isbalana. Jadi penta muludan 10.000 mun hese si goblok. Nyaho aing ge beungeut kieu mah nyaho. Isbalana lana ya habibana isma ayo muludan 10.000 ayo isbalana bedah padahal mampu mere 100.000 punten Bu diabdi di Pandeglang nih beranda teu boga usaha muludan mun teu nyumbang 500.000 ceurik ini sebab nabung selama 1 tahun keur muludan sesepan Bu muludan teh sadaya tamu di dere parcel malah kiai mah ustad kiai al imam tukang adan muadzin RT RW babinsa babin mas kabeh dikeupelan ku panitia rokok sabungkus sarung atlas hiji wae mah keur kiai mah BHS nu mahal berkat ya aya kipas anginan aya AC aya motor aya sabeda eta teh muludan di kulon mah alhamdulillah moga-moga tahun payung dia muludan langkung meriah bayaran patungan amin hari hayang ngadatangkeun kori internasional hayang mau balik masuk hari papatungan 15.000 ge hese nyaho aing beungeut ieu mah
Koret nyawa ieu koret. Nyawa ieu di Bandung ka Tasikmalaya terkenal. Nyawa ieu. Fotomu balik di badak dipasang, na panggung ai beres ngaji dipake tutup kandang hayam si goblok. Udah nunyak, balana geus balana. Oh iya. Hanya 20.000 muludan. Masa Allah lamun eueuh Kangjeng Nabi dilahirkeun ka dunia aya moal urang di dunia. Aya moal alam dunia. Nyaho moal ka pangeran. Nyaho moal cara ibadah lamun Nabi teu diutus nyaho moal. Ari nganuhunkeun 20.000 belum. Tahun sakali 20.000. Masya Allah. Masya Allah. Bu, lamun Nabi teu diutus ka dunia teu dilahirkeun ka dunia urang gua jadi bangkong ya. Mau jadi buruy. Mantap punten di abdi di kulon jelema preman wae nu jarang ibadah kana muludan mah mun teu nyumbang 2 juta eta asa gering cenah awak. Ditanya ku kuring inta eta meni bebeakan ente meni bebeakan kana muludan liak juta-juta kitu pribadi ente. Nah ari kena Agustusan meni teu bebeakan ngajawabna sederhana Agustusan mah eueuh nabi cenah teu milu proklamasi nabi. Terus inta kunaon kena muludan bebeakan pepeurieun aing hirup can bener, pepeurieun aing ibadah can bener, pepeurieun aing maca Quran can paseh, pepeurieun aing salat sunat can pati beuki, pepeurieun maca kitab teu becus, ngajar teu bisa atuh mahabah ka Kangjeng Rasulullah. Ieu mah amal goreng, maca Quran teu bener. Ngaji henteu, santri lain muludan 20.000 goblok. Sok tahun paling manapung di genep bulan memehna. Amin. Pasang di dieu teh pawe oborna naonna kitu sanes tuangeun jajarkeun engke keur budak lemet khusus bagikeunana ti memeh magrib engke bada magrib asroqolan marhabaan bada isah ratiban teras dibaca di sim tuduror teras ayat haflah Al-Qur'an teras ayat tausiah insya Allah bakal digantian ku Allah langkung. Masya balik deui ka raja iblis eta raja gogorowokan di istana datang anak buahna menghadap ka raja ceuk anak buah hei tuan raja aya naon salira meuni ngagorowok ngajerit bedas tarik pisan ngagetkeun ka kaula kabeh anak buah salira serentak datang ka istana rek nanyakeun bisi aya pikeun saeun naon pikeun saeun barang raja iblis ngajawab bari sinis hei menteri-menteri kaula hei aparat-aparat kaula hei bawahan dulu dengekeun ku si lain bahaya ceuk anak buahna tuan pemimpin apa yang membahayakan ceuk raja iblis geus turun ayat 110 surah An-Nisa pikeun umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya lek spesialis aya kahususan di Gusti Allah umat Muhammad mah lamun geus migawe dosa asal daek tobat dihampura ku Allah salamet dunia akhirat ceuk raja iblis aing selaku raja iblis embung leuleuh embung nyaho umat Muhammad kudu cilaka seumur-umur umat Nabi Muhammad kudu pasea garelut silih gorengkeun seumur-umur kudu tersesat seumur-umur ulah daraikeun tobat tayangan ku si lain carana
umat Muhammad supaya cilaka saineng-ineng dunia akhirat. Cek anak buah raja, siap komandan, kami laksanakan dengan berbagai cara supaya umat Nabi tersesat. Bila perlu kami mau bayar para bajer-bajer, ormas nasi bungkus dan lain-lain untuk membuat sesat umat Kangjeng Nabi. Cek Raja Iblis segera menyebar, segera menyusup ke barisan umat Muhammad, cari kelemahannya, hancurkan kelemahannya. Cek Raja, cek Raja, sing horeng iblis mambungan urang ngaji, mbungan urang istighfar, mbungan urang maca ratib. Iblis mambungan urang maca sholawat, iblis mambungan urang tobat, iblis mambungan ulama jeung ulama silih paika cinta, iblis mambungan ulama jeung Habib kararompak, mbungan iblis mah ningali umat Islam ngahiji, kahayang iblis mah ormas Islam garelut para sea silih gorengkeun eta teh kahayang awas iblis hayangna umat Islam silih podaran teu ibadah sesat saumur hidup. Kahayang saja na Bu, kahayang saja na. Jadi lamun aya jelema boga kahayang kitu ka umat Islam eta teh lamun aya jelema hayang umat Islam diaradu bae para seab teu akur we ormas Islam eta teh kahayang jelema eta teh geus jadi nauzubillah min. Hati-hati. Tidinya bubar pasukan-pasukan iblis menjelajah ke seluruh penjuru dunia, menang sababaraha lami dan ngemutan meureun si Raja Iblis teh ieu bahaya umat Muhammad lamun tobat sebab geus dijamin ku Allah dina Al-Qur'an surah An-Nisa ayat 110. Lamun umat Muhammad geus migawe goreng, umat Muhammad dolim kana dirina, sakumaha loba pan ulah umat Kangjeng Nabi mah asal daek tobat dihampura we ku Allah. Barang Bu, bismillahirrahmanirrahim. Umat baheula mah hayang tobat teh kudu maihan maneh dina waktu poe Nabi Adam mah tobatna 200 tahun. Umat baheula mah ngalalau poe Sabtu dikutuk langsung jadi monyet, jadi bagong. Umat Kangjeng Nabi mah maling lauk nu kiai tiap peuting kala jadi ustad. Umat baheula mah ngahina Allah, ngahina Rasul, disambar guludug. Umat Nabi mah pangeran Gusti Allah disarupakeun jeung orang Arab, jarak jak wae digoblok teh. Sebab umat Nabi mah siksana teh disakalikeun di dunia, engke lamun teu tobat di akhirat mojrot, kaget, hancur, digoblok deh. Umat Nabi mah geuna. Umat Nabi mah isung doraka tuluy tobat sumata bae ditampi we ku Allah asal tobatan nasuha. Teh doraka deui peutingna asal ulah diniatan ti harita tobat hayang maksiat deui teu diajaman kana doraka sumata batras tobat ditampi keneh ku Allah ku hebat-hebatna umat Kangjeng Rasulullah. Umat Kangjeng Nabi mah babacaan amal setik berat timbangan amalna. Umat Nabi mah istuning pangheulana ka surga. Umat Nabi sejen ge eleh umat Kangjeng Nabi Muhammad. Ku hebat-hebatna umat Kangjeng Nabi Muhammad di akhir zaman. Masya Allah. Sehingga surah An-Nisa ayat 110 dilungsurkeun ku Allah. Ieu nunyin kaget Raja Iblis. Saur Allah dina Quran surah An-Nisa, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may ya'mal su'an
أو يظلم نفسه ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله توابا رحيما. Sadaqallahul adzim. Dijamin ku Allah umat Kangjeng Nabi masalah jang geus dolim kana dirina, bobolokot ku dosa, bobolokot ku kalepatan asal dae menuju ka Allah, balik deui aibuna taibuna ilallah, menang pangampura Allah. Amin ya rabbal. Insya Allah. Iblis pusingan naon cenah bareng iblis pusingan ngagorowok deui karumpul deui bawahanana ceuk iblis ka bawahanana hei maraneh geus manggih carana nyilakakeun saineng-ineng umat Nabi Muhammad. Dijawab ku bawahan, Tuan Raja abdi can manggih carana. Ceuk Raja Iblis, ieu aya jurus jitu, aya jurus nu hebat supaya umat Nabi Muhammad teu daek tobat, sesat saumur-umur. Ceuk Presiden Iblis, uzayyinu lahumul bid'ata wa yattakhidunaha dinan. Papaesan gindingan dihias umat Nabi Muhammad supaya cilaka ku gawe bid'ah. Ari bid'ah nu dolalah kabagi dua, hiji dina akidah 72 golongan di luar sunnah wal jamaah, dua bid'ah dina ibadah. Jika sholat subuh jadi 3 rakaat, sholat yang hareup ka mana bae. Jika maca Quran di jero gereja, maca sholawat di jero gereja, tah golongan eta mun digeuingan, mun diomongan, moal ngadenge karasaana geus bener, nyieunna ge pikih toleransi. Nu kitu korban iblis. Hati-hati. Masih gampang moderin orang-orang preman bertato tapi tidak punya kecerdasan untuk memelintir hukum. Masih mudah merekrut preman yang tadinya jauh tidak pernah mesantren, tapi begitu dengar kebenaran atas hidayah dari Allah babari nurutna kena agama, tapi ulah gagabah jelema ngarti agama mutar-mutar hukum agama, terhingga terjadi hukum-hukum ijma dilanggar, di sulayaan hukum ijma. Hese keneh ngabenerkeun profesor doktor kiai anu tersesat batan jelema bodoh. Benar. Hese keneh ngomongan murji'ah, syiah, mujasimah. Sebab manehna geus nganggap anu dilakukeun cocok jeung agama. Banyak aya sholawat sallallahu ala Jokowi. Lamun diomongan teh Pak hese terima manehna. Sebab manehna boga dalil, manehna jago kitab. Dia mengklaim ahli sunnah wal jamaah. Betul? Dia mengklaim atas nama agama karena dia merasa punya kekuatan. Dia pernah mondok, dia pernah mesantren. Nauzubillahi min. Hati-hati lamun fuqaha kadzabatu, namun jelema ngartikeun agama geus jadi pendusta dina hukum. Mantap punten, kula kamari ditewak kula. Pada aing ngomong dina demo sekitar 25.000 di Tasik, Jokowi akan turun dengan si aing dibui. Terakhir aing ditanya kumaranehanna, "Ieu Kiai?" "Ya, Pak." "Siap jenderal," cik aing. Kiai eta cenah ngomong kitu, naon maksudna atuh dengekeun bae ku Bapak.
Kula ngomong gitu teu maksud goreng ka Pak Jokowi. Kula teu benci ka Pak Jokowi, samit oge saya tidak benci Pak Jokowi, tapi sedikit pun aing teresep ka Jokowi. Salah henteu. Aing mah geuleuh henteu, resep henteu atuh kumaha bahaya. Aing mah lain politik, jim lain politik, ho aing mah hak politik. Pakai sifat salbiah aing mah politik. Saku mancek-lancek aing mah mau bae di Karawang. Kula mah teu kudu jadi ho, teu kudu jadi jim, kula mah jadi hak. Saya bukan benci pemerintah, saya bukan mau melawan kekuasaan yang sah di negara ini, tapi mengingatkan pemerintah, mengingatkan umat Islam Indonesia, di mana wae nu ngadenge minimalitasik ieu, engke Jokowi mah turun sorangan, hiji lamun geus beak waktuna. Salah teu. Boro-boro Jokowi Firaun geus anggeusana modal. Benar tidak benar? Kurang kumaha ibu abi baheula bogoh ka Mbak Tutut, bogoh lope. Ka anak Pak Harto abi teh lope. Man kabenerannya aing lain menang Tutut menang keong ti kasih. Eta ge modal nang melet aing. Ya uyuhan aing umur 30 pamajikan 16 uyuhan daekeun sakitu. Biasanya nang mirip gitu. Ada nang minyak. Ayeuna buan nya. Nah isu kana nguir hayang dikawin ku. Ajare atuh lain ti Banten teh bisa naleukeun kitu. Mantak aing nepi ka aya nanti nyandung sebab she is my beloved. She is my sweetheart. She is my inspiration. Malah aing sieun mun aing paeh ti heula meureun pamajikan aing nu ngawin. Mantak ka pamajikan ni maneh mah ulah paeh aing ti heula mun bisa maneh paeh ti heula. Pamajikan goblok salain goblok bisi aing paeh ti heula sia kawin ini dicekek ku aing salah kina. Duka abdi malopek kapun bojo. Da geulis atuh. Eueuh teu malah. Bener ama hati. Sorry lah ya. My way is very pretty smart. Dan istri saya adalah orang yang paling bisa mencari uang, jadi tidak merepotkan saya. Aing nyimpen duit na kitab ka panggih bae. Ilok balanja, tara balanja ke supermarket, tara abring-abringan media sosial anu tara. Istri saya tidak pernah doyan ke supermarket, ke mall, tapi tiap poe paket COD datang. Tapi kaya lagi pamajikan aing maka hipnotis. Disangkan aing teh Ahmad Dhani bae ke masalah. Doakeun nyapun bojo muga-muga simpan yang umur. Man ulah manehna teh ulah aing nu paeh teh heula. Majikan aing nanya, ayah cina kalau mama mati duluan, ayah menikah? Oh enggak lah kalau masih hidup. Majikan aing, sieun kalau goreng patut tiga aing. Uyuhan daekeun. Tapi alhamdulillah ibu pun bojo sanos-anom keneh tiap tahun anakan. Anakan yang begitu. Sakabun abdi ge sok aya was-was sia teh anakan we pan aing tara di imah aing peuting. Ngajawabna teh malikeun ari eta tos johor poho cekeun. Arti Allah ampun sing horeng iblis boga cara supaya umat Islam umat Kangjeng Nabi tersesat saineng-ineng iblis boga cara iblis boga carana umat Kangjeng Nabi dipapaes ku bid'ah akidah jeung bid'ah ibadah. Lamun umat Nabi geus tersesat kana lembah bid'ah akidah jiga Syiah jiga Mujasimah jiga Murji'ah eta teh hese dilempengkeunana boga kayakinan Allah cicing di areus, Allah bersemayam di areus, digoingan teu ngarti-ngarti mung narima sebab manehna ge make dalil ngan dalilna salah, ngartikeun dalil anu salah, masangkeun dalil anu ngan ngarasa bener sorangan. Maka saya sempat kaget, kenapa sarjana dari Timur Tengah punten dari Mekah, misalkan kuliah di Mekah, kuliah mohon maaf di berbagai negara-negara luar, tapi balik di itu ngabinah-binah kena muludan, ngabinah-binah bedug eueuh gawe. Kahayang aing mah LCMA teh merangan korupsi, betul? Kahayang aing mah sarjana di luar negeri teh merangan kemiskinan, betul?
memerangi kebodohan lain balik diri itu ngabidah muludan, ngabidahkeun bedug, ngabidahkeun kokol, ngabidahkeun kena peringatan raja ban dan lain-lain. Anda ini sarjana tapi cara berpikir Anda lebih rendah ketimbang budak SD. Nauzubillahimin. Penting lahir barang. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata iblis berhasil. Hari ini terbukti banyak orang yang secara akidah tergelincir tapi tetap merasa benar sendiri. Jangankan hal-hal yang prinsip, hal-hal yang mereka akui benar dilanggar sendiri. Contoh ijma ulama ahli sunnah wal jamaah teu meunang ngangkat pamimpin luar Islam. Kuno ayeuna mah dibalik teu nanaon kafir ge, padahal ijma haramna kafir dirobah-robah jadi non muslim. Eta jelema pinter lain jelema bodoh. Hese kene ngemutan jelema pinter daripada lu barodo tiga kieu. Masa ese ngemutan jelema pinter. Sebab manehna asa bener, bahkan wa yattakhiduna hadinan ngajadikeun kana eta bid'ah akidah, bid'ah fil ibadah sebagai dinan, sebagai keyakinan, sebagai agama, sebagai watun ilahiyun saigun lidawil uquli salimah. Eta teh manehna boga keyakinan ieu teh aya dalilna, ieu teh aya kateranganana nepi ka usul fikih diulan-ulinkeun keur ngadalilan kana keyakinan manehanana. Tah lamun umat Islam, umat Kangjeng Nabi di akhir zaman loba nu ngaulinkeun hukum bari ngayakini nu diulinkeunna sebagai hak kebenaran, maka ulah salah. Korban operasi iblis, korban operasi, korban operasi. Yes, terakhir sebelum sim kuring turun dari tecan balik geus dilupetin sono ke pemajikan. Tadi dia tos ngawe-awe pun bojok, tapi jangan lama-lama. Saya jawab, no, only just one hour or between until 2 hours inshallah I come to you. Because in my heart you are living in my heart. I can live without her love. Aing mal bisa hirup jeung maneh. Da jauh di dia. Da apaleun pamajikan ge ada curiga ka aing teh kamari weaan jeung Megawati. Lope ka Megawati teh. Awakna resep gagah aing mun nyandung ka Megawati. Jadi minantu Soekarno atuh aing. Kurang doakeun Cewati muga-muga menang topek hidayah. Ya eta gagah wae eta. Anakna aya calon presiden dina mejana Puan Ma'arabi. Alus aing boga calon presiden nyaingan eta. Boga aing calon presiden nu alus insyaallah. Doakeun ku sarea 2024 calon presiden sim kuring menang. Amin. Sebab calon presiden kuring mah bisa nyeun seuri tiap poe rakyat. Sebab rakyat ayeuna butuh seuri, rakyat teh geus pusing kudu tegang wae. Leres kitu. Komo eta luhut ngomongkeun teh nganu pikasieun. Kenaikan angka Covid, kematian sekian ratus ribu di Indonesia, maka harus ini harus itu. Teu pernah luhut ngomongkeun gara-gara corona nu reuneuh nambahan. Nu ngajuru nambahan. Tah, calon presiden kuring mah 2024 insyaallah rakyat bakal senang sa Kiai Sule. Hidup Sule. Hidup Sule. Jeung saha cina wakilna Kiai Ohang. Itu pasangan yang tercocok untuk memimpin Indonesia ke depan supaya Indonesia bisa seuri. Sabab ayeuna mah boro-boro mere duit ka rakyat, boro-boro ngamajukeun ekonomi leutik. Seuri ge hese, seuri ge hese, seuri ge. Komo sataun ka tukang eta asal aya amuran. Kalebur kabeh nutup imah jelema nutup pantun aya corona. Leres kitu. Presiden ngumumkeun tegang, menteri tararagang cek aing Indonesia sia teh kunaon jadi kieu-kieu teuing. Pasal mun aya Gus Dur sia disencerikeun ku. Meuni kabina-bina teuing.
Masa terakhir ya kasadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Teu aya hiji makhluk nu jenenganana geus aya memeh lahir iwal ti mantena di zaman Nabi Adam kene ngami beliau tos aya dina tihang aras, sehingga Nabi Adam waktu tobat ke Allah tawasul menyebut jenengan beliau, yakni jenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing horeng tos aya di meme Nabi Adam, hingga Nabi Adam ningali dina ares urang mah anak geus lahir saminggu can boga ngaran tatanya akene Nabi mah meme lahir ke dunia sering sabaraha ribu tahun, sering sabaraha juta tahun, jenenganana geus aya dina tiang ares mantap bola balaga sia ka Nabi jeung ka keluarga Nabi kamari can lila keluarga Nabi turunan Nabi diusir di Rupoe Semeru Bitung Loon mikir sia teh baheula nu ngahina Nabi dijieun komik karak 5 bulan modar jeung pengawalna kahuruan dina jero mobil teu bisa dibuka pantona wararae nu ngahina anyar keneh dolim kabit rijik palae wew bola balaga sia teh blon awas hati-hati. Ternyata jenengan Rasul mah ikut tos aya dina tiang aras wangkin Nabi Adam ti soledat jeung digoda ku setan teh di surga, begitu bade dihukum diturunkeun ka dunia tangga Nabi Adam kana tiang aras barang breh we kana tiang aras aya 2 jenengan, hiji jenengan Allahu jalla jalaluh la ilaha illallah, 2 Muhammadur Rasul. Barang Nabi Adam turun di mana? Di mana? Nabi Adam diturunkan di mana? Di Gunung Halu. Mana di Gunung Halu? Barang Nabi Adam diturunkan. Cek para ulama di komplek gunung Sarondi, India. Lembur sahrukan. Jigana iblis diturunkan di Ublah. Setan diturunkan di Isfahan, Iran, Orai diturunkan, Podai di mana? Sayyidatuna Hawa dilungsurkan di Jidah. Nabi Adam 200 tahun ceri ngageungeui tobat ka Allah hayang dihapunten ku Gusti Allah mamawa jenengan Kangjeng Nabi cacak-cacak Nabi Adam tawasul ku jenengan Kangjeng Nabi bari Nabi Adam teu uninga saha eta jenengan. Nabi Adam cerik 200 tahun kabayang cipanon manusia salam dunia dikumpulkan termasuk cipanon Nabi Daud waktu cerik sujud 40 dinten 40 wengi tiba-tiba cukut tatangkalang jararadi sagigireun tempat sujud Nabi Daud alaihissalam, tapi dibanding cipanon Nabi Adam caipanon salam dunia jeung caipanon Nabi Daud dihijikeun moal ngelehkeun lobana caipanon Nabi Adam 200 tahun ceurik ngageunggeui tobat hayang diampura ku Gusti Masya Allah. Barang Bu Nabi Adam dina tobatna hingga ditampi ku Allah maos ieu doa sahur Nabi Adam as'aluka nyuhunkeun abdi ka Gusti bihaqqi Muhammadin kalayan
hakna jenengan Muhammad kalayan kahurmatan kamuliaan jenengan Muhammad illa ghafarta angin kedah ngahapunten Gusti li ka abdi. Gusti Allah berfirman, hei Adam, nyaho anjeun jenengan Muhammad Nabi Adam ngawaler teu uninga Gusti ngan abdi yakin eta jenengan pasti mulia disarandekeun disarengkeun jeung jenengan Gusti. Allah berfirman, hei Adam, Muhammad teh turunan anjeun nu jadi nabi rasul panutup sadaya nabi moal aya nabi moal aya rasul satos anjeunna nu dipika cinta ku kami cacak Nabi Adam tawasul nyebat jenengan kanjeng Nabi. Masa jadi bagaimana aku mampu mengungkapkan sifat Rasulullah, bagaimana kita mampu mengungkapkan afalnya Rasulullah, sitiknya Rasulullah, apalagi sifat-sifat Rasulullah. Boro-boro nyarioskeun sifat Rasul, boro-boro nyarioskeun datiah fisiknya Rasulullah. Nyebut jenengan Rasul bae eunder aras diulang. Kakarak ngaran, teh kakarak naon? Bu, abdi boga ngaran lahir ka dunia ku bapa abdi di ngaran Al-Miftah Paijo. Pauji. Ku bapa kuring menang 7 poe begitu kuring brol ka dunia, bubuhan bapa kuring pernah masantren di Amanah Rawi Keresek, di Ama Sempur, di Amamuh di Citeko, nyarita cek kolot kuring di aranan begitu brol ka dunia Miftah Pauji ngan begitu sakola sanawiyah di Punpaman di Buya Hilmi Nurul Huda Baros Serang kula ku babaturan disebutna lain Mip lain Pauji tapi Iwan Pales kahayang mah ayeuna ulah geus kolot geus boga anak ngan can boga incu mah disebutna teh ku rerencangan Abu Haikal da kuring boga anak ngaranna Ahmad Haikal Rais Pauji nu aktif di Bat jeung ayeuna di Batik. Ngaran kurang teh sabenerna aya 3 hiji ngaran Ismul Karim 2 lakob 3 kunyah pang loba ngaran kurang paling ge 3 sabar hiji cenah 3 barang bu kanjeng Nabi gaduh jenengan pang mulia-muliana bari pang loba-lobana jumlah jenengan Nabi nu kapendak aya 200 hiji sadayana mulia beda jeung urang ngaran asli patona di onah-onah ngaran asli Muhibbin di ibin ngaran asli Saepullah di empul-empul. Nabi mah sadaya jenenganana mulia lakumna mulia kuliahna mulia bari panglobana ngaran eueuh nu panglobana makhluk salam dunia jenenganna mulia bari loba wungkul we Rasulullah subha kacaritakeun hiji waktu aya hiji wali Allah jenengan Sayyidi Abi Abdillah Muhammad bin Sulaiman Al-Jajuli rahmatullah alaihi. Ieu wali Allah teh milarian cai kangge abdas kangge hajat kangge kepriogian anjeunna barang mapah mendak hiji sumur-sumurna caina leutik bari eueuh kerekan eueuh timba eueuh emberan ngahulang payunan sumur nuju ngahulang payunan sumur aya budak awewe umur 4 tahun budak lemet ceploh nyiduhan kana sumur tiba-tiba sumur ngagedur mancur caina ngagedur mancur caina ngagedur mancur caina itu ngagolak kalau lain ngagolak mancur kalau kaget ieu wali Allah sepuh teh jadi wali kaget nanya ka budak lemet awewe neng teh anak saha boga wiridan naon cu meuni kabina-bina eta maunah eta kahebatan
nu dipaparinkeun ku Gusti Allah ka anjeun. Abah ge di dieu geus leuwih ti satengah jam hayang neangan cai ningali sumur teh saatna tiba-tiba cenah dijuduhan ku anjeun eta cai buat mancur ka luhur. Abah bisa wudu, abah bisa memenuhi keperluan hajat abah. Cik bejakeun ka abah geulis, naon jampena, naon wiridna? Dijawab ku murang kali alit ieu, tuan abah kaula teu boga jampena naon, kaula teu boga wiridna naon, ngan kaula taat ka indung kaula. Tiap penting kaula maca sholawat teu loba ngan 15.000 kali. Apa cina? Kunaon mun dikaget? Ari kitu loba? Belum. Ibu sadinten sawi 15.000 capek? Capek? Aing geus sarua. Bu, kupingkeun ya, kupingkeun. Timbul pertanyaan Pak Ustadz Miftah, nyaha aya ayeuna jalma di akhir zaman di posisi ayeuna. Aya keneh jelema nu mampu maca sholawat belasan ribu sapeuting, boro-boro belasan ribu. Sapamendak kuring Abuya Munpasir di Ciomas nu boga minantu Abuya Taif alumni Al-Wardayani. Abuya Munpasir Barubuk Ciomas Serang sapoe sapeuting ayeuna geus teki 50.000 kali maca sholawat Jibril bari puasa saumur-umur. Irup keneh juk jarak tadi. Ngan awewe teu ditarima teu sajarah awewe. Sapa mendak simkuring baheula tatangga lembur simkuring kabelah ditu salib kira-kira 1,5 kilo aya Abuya Armin, Abuya Muhammad Armin sok disebut sahibus sholawat, ahli sedekah jeung ahli sholawat, ahli maca barjanji. Subhanallah sadinten saungi anjeunna maca mun parijah tara kurang ti 11.000 kali maca mun parijah. Subhan. Jadi aya ayeuna ge jelema ahli maca sholawat. Ayo tuturkan bismillahirrahmanirrahim. Qala Abuya Sanja kadu kawang saha jalma nu hayang berkah usahana babari ka Mekah Madinahna digampilkeun jarahna sadinten sawengi ulah kurang maca sholawat Ibrahimiyah 150 kali nu hoream tea kurang mah maca sholawat teh mun manggih papait kasusah kakarak leleweh ai keur senang kamana wae sia teh tau urang mah keur susah kakarak Allahumma sholli hutang teu kabayar kakarak waktu maca sholawat. Nah goreng pamitah jelema keur susah maca sholawat sae lain awon ulah diseungseurikeun teh sae ngan padah bareng bismillahirrahmanirrahim. Lamun jelema keur susah kakarak daek wiridan biasana rada lami kana hanjatna sabab keur senangna kamana wae tara digana jeung malaikat ngolo siapa beda deui jeung jalma senang wiridan senang sholawat susah sholawat wiridan nalika manggih ka susah cepet diangkatna dihanjatkeunana tuh pan urang mah keur susah unggul daek wiridan teh daek jarah ka dieu ka ditu lain goreng teh alus muga-muga we terus dugi ka maot ngan saena mah senang daek wiridan senang daek maca ratib susah maca ratib senang maca sholawat senang maca ratib senang maca Quran teu senang keur susah maca Quran senang ku saum sunat keur susah saum sunat insyaallah nalika aya kabutuh komo nuju keur peurih gampil dihanjatkeun ku Allah Rabbul Alamin. Kurang boro-boro pan keur susah teh eling tersenang komo. Kurang loba golongan sawaun. Golongan naon cenah? Golongan naon cenah? Bareng aya golongan sawaun di alam dunia ieu. Yakni golongan diajak iman teu iman. Teu diajak komo deui. Diajak ngaji embung. Teu diajak edan. Diajak benar ese teu diajak sableng kelompok naon cenah
sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Aya golongan manusia digeingan dibere pepeling tenurut, diajak iman bungen komo teu diajak, digeingan ngacaprak teu digeingan leuwih ngacaprak, dibejaan ngacaprak teu dibejaan komo mingkin wani ka umat Islam. Golongan nu kieu teureun ngahina ka umat Islam, ngahina umat. Bencana datang, musibah datang, terjadi pepeling kalaka mingkin marana kelompok sawa. Kunaon sababna jalma sawaun loba di dunia? Sabab saur Allah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim walahum geus dikunci mati ku Allah. Moalekeun percaya kana Quran, kana sunnah, kana pepeling ti Allah, kana agama moalekeun. Mata ulah ngarep-ngarep kafir lebet Islam, sia mah ahok di arep-arep asup Islam edan sia hulu. Edan, naon cenah? Oh, bismillahirrahmanirrahim. Ieu wali Allah kaget ke budak lemet maca sholawatna sapeting 15.000 kali. Ayo orangnya 11 kali pada subuh mani harorean hari hayang barokah loon asal. Di akhir zaman eueuh deui thariqah pangsalametna. Di akhir zaman tingali dina Jawahirul Bihar. Di akhir zaman tingali dina Jadul Muslim. Di akhir zaman eueuh deui nu pangsalametna thariqah. Di akhir zaman iwalti thariqah alawiyin thariqah maos ratib thariqah maca sholawat thariqah wirid eueuh deui wirid anu salamet di akhir zaman sholawat. Ieu mah kula mah inget bae mama sempurnya dongeng bapak kula. Amaren eta sok ulin ka Sempur, sok biru minggonan di ama Sempur. Mama Sempur eta buka puasa nah ngan saukur ngancongkeun curug doang ka kieu tiap maghrib. Ngak mam sanguna sabulan sakali dina puasa mah puasa tiap poe ngan sagede muncang doang. Cek ama Sempur di akhir zaman geus eueuh mursyid anu hak, geus eueuh mursyid thariqah. Aya ge ala wajib tabaruk, paling ge lah ala wajib tabaruk ngan saukur ngalap berkah tina wirid thariqah. Maka nu aman cek guru simkuring di akhir zaman lobakeun maca diilik dina sarah dalailul khairat nu tadi dikarang ku Sayyidi Abi Abdillah sanggeus ngahulang ningali budak leutik ngiduhan sumur bigil cai teras we Sayyidi Abi Abdillah bin Sulaiman Al-Jajuli rahmatullah alaihi ngamaksud ngajak nyuhunkeun tulung mikiatkeun ku Allah. Gusti hoyong teh abi ditakdirkeun ku Gusti nyusun kitab nu eusina sholawat unggul maka disusun kitab ieu tah dalailul khairat. Punten punya di Paneglang, pasar Paneglang di Kabupaten Abi, Kabupaten Alun. Eta ibu dagang beas kieu bae mun poe Senin maca sholawat Senin, mun Salasa maca sholawat Salasa. Inasa ceuk guru kula saha jalma nu daek tawasul ku jenenganna min 200 hiji dina halaman 37 daek ngawiridkeun jenenganna bi dipake sholawat insyaallah moal dibere pakir 7 turun. Amin ya robbal amin ya robbal. Jadi pohara ngaran Kangjeng Nabi mah pohara. Disebut-sebut ditutur-tutur dicarioskeun jadi landong dikruka sifaul lana ismuka nurun lana. Jenengan Nabi mah jadi cahaya dina hate urang insya hese wiridan nu aneh mah para bapak punten abdi deui nyaran thariqah lain
kamu jadi niati baik ulamanya jak pula setahun dulu di Cidahu in kamur kamu siapa cina lamun torikoh make pelang atau dagang tahu cina. Jadi kuarima loba mursid ngaku sorangan manya aya mursid kang hareup ka Jokowi beli kuat manya aya mursid ka istana bae teu sah mursid itu nauzubillahimin wayahna keur urang mah lain anti torikoh punten lain anti torikoh aya ilmuna aya judulna aya wadehna aya sanadna bener tapi di akhir zaman cari hal-hal torikoh terakhir nu kuring terang Abuya Syekh Nahrawi Mbah Dal Harwati Congol anu dianggap sebagai mursid kelas dunia dina torikoh sadiliyah. Terakhir Sayyiduna Badru Jaman dina Tijani, terakhir Syekh Asnawi Caringin di wilayah Banten kaditu nu nyepak nu disebat mursid Qadiriyah Naqsabandiyah. Kadieu nama lolobana torikoh ngumpulkeun jalma teh keur kepentingan partai, keur kepentingan pinyatueun, keur kepentingan pidahareun, keur kepentingan ormas. Betul apa betul? Ya kuring tadi cantamat nyaritakeun kuring kamari teu jadi di penjara teh. Terakhir pertanyaan maranehana ka kuring alhamdulillah kajawab kalawan salamet. Kuring ditanya Kiai EPI lain. Kiai HTI lain. Kiai NU lain. Kiai Muhammadiyah lain. Kiai Persis lain. Jadi Kiai Miftah naon? Nu lain-lain. Aing mah lain-lain. Aing pengurus NU lain, pengurus Banser lain, Laskar lain, FPI lain pengurusna, lain pengurus Muhammadiyah, lain pengurus Persis lain. Aing makhluk nu lain-lain ngan aing cinta NU, cinta Muhammadiyah, cinta FPI, cinta Habib Rizik, cinta para durian Nabi, cinta para ulama. Saya cinta siapapun sepanjang akur jeung sunnah Rasulullah. Siapa hari organisasi dihina unikieu. Ulama dia sederhana benanya nih, dia bapak-bapak anak kamananya suka di lain paling pusing ada ibu-ibu pan kudu bobodoran balik na kudu kaset pan ada juga aing mah juga pun telang pola ese ngajarkeun bikang di mana-mana komo ka Lisma aduh aing horeang ngadeuleuh si Bogo lain sian bawa aing si Bogo kunaon sunahna bapak dihareup bapak dibarui ditarukan ese wangkong kayak dimanfaatkan ayah Habib seueur hareup bapak ibu tukang di mana-mana jeung ibu dihareup dasar balad Megawati yang dihareup bae kerok pan geus dikang dihareup kerok pan nya kerok kana setik kerok urang dideuleuh kumaha teh dideuleuh geulis kumaha aing jadi teu pede amun dihareup ini kabeh nu sterepain rasa pain ge ieu pan parawan mah wajahna rangu ieu sagede kieu aing umur-umuran ningali aya ibu-ibu resepkeun heumeuh bahlon. Kering tuna meureun nya. Itu mak-mak meuli jajagoan. Masa punten-puntennya, punten ieu mah. Ieu mah lain heuri tapi serius. Mangga bade di NU, mangga bade di FPI, mangga bade di naon bae ormas mah mangga asal akur jeung sunah Rasul asar akur jeung sunah belah dieuna rek nyekel NU rek nyekel FPI rek nyekel naon bae ormas pek bae asal akur jeung sulam topek asal akur jeung sulam asal akur jeung sapinah asal akur jeung johar tauhid akidahna lempeng pikihna dumuk mazhabna tasawufna dumuk diangge asal hirup akur jeung kitab insyaallah salamatun ya. Ya punten ya kuring mah lain benci kana ormas aya ormas nu sok-sokan siap mati juga nunya, calana cingkrang barang hidung, jangkot 7 meter barang ditanya ku aing, sabar hiji rukun Islam 5, naon wae muharam sapar mulut, edan sama ada ngomong jihad lawan sama aing gawe sesepak bae aya deui kelompok nu toleran kita harus mengangkat ulama Ahlussunnah ari gawe ngajagaan gereja belon aya nu kitu aya belon nu kitu belon
urang mah lain benci ka sasaha, lain anti ka sasaha. Urang masa ukur antisipasi bisi urang hirup nyeleweng tina sulam topek. Komo kena ihya mah jauh teuing, kena hikamnya luhur teuing. Geus we jeung sulam topek, geus we fikih jeung sakinah, geus we tauhid jeung tijan darori atanapi aqidatul awam. Pek bae aya di mana-mana ge asal akur kalakuan jeung kitab ulama ahli sunnah wal jamaah. Para bapak udah jauh ya jawabnya. Bapak paling ibu mau ngerti, ibu mau ngerti. Ya. Cicing lah. Pak, santri khusus ka santri Kang Haji nya, Mbah Haji nek nanya ka Inta. Heula mana NU jeung Sapinah ayeuna? Jawab sing bedas, heula Sapinah, heula NU. Heula mana EPI jeung Sulam Topek? Heula Sulam. Walhasil, cicing heula. Walhasil siang dek di EPI, dek di mana dek di NU, asal akur ulah ngalanggar ajaran Sulam Topek, ulah ngalanggar Sapinah. Hirup begitu bae. Betul? Setahu saya Habib Rizik dengan seluruh pengurus organisasinya sangat menjunjung tinggi ajaran Sulam Topek, sangat menjunjung tinggi fikih Sapinah, sangat menjunjung tinggi tauhid ahli sunnah wal jamaah. Betul? Setahu saya Habib Rizik belum pernah ceramah di jero gereja, pernah tuh? Pernah dari maduit di kafir. Itu berarti aku jeung Sulam Topek tuturkeun cintai ku urang cenah teu bisa jadi anggotana, teu mimilu jeung anjeunna organisasina atuh ulah ngahina sia teh goblok. Sia mamantuan henteu milu henteu nyinyir. Atuh heuh belon kitu. Naon cenah? Doakeun. Insya. Maka saya menyeru kepada diri saya khusus umum, kepada semua para pemuda, mari cintai NU, mari cintai EPI, mari cintai ulama, mari cintai habaib. Kita junjung tinggi nilai-nilai agama. Amin. Takbir. Nan mari tinggalkan apapun ormasna nu bertentangan jeung ulama ahlus sunnah wal jeung kitab-kitab ulama ahlus sunnah wal, tinggalkan. Ulah bebeakan siapa aing mah hidup mati sabain sagepeng jeung eta. Masya ya barang. Bismillahirrahmanirrahim. Film India, Sahrukan jadi jagoan. Awal main film disiksa, dibuli, dihina, digogoreng, difitnah. Tapi ditungtung film rek ngeusan juara jagoan pasti menang. Moal aya film jagoan eleh nepi ka tutup film, di mana-mana jagoan mah menang. Adapun awal-awal digebugan, di penjara, lain eleh ujian kemenangan. Penjahat sakumaha hebat, Jenderal Lidusing, Komisaris Kumar ngajungkel kabeh. Komo mun geus bijil sisipa mawa sapeda eleh kabeh. Ayeuna sisipana keur neangan sapeda, sibuk di kampus. Lamun geus bijil sisipa jeung jagoan eleh kabeh ngajarungkel umat Islam mukmin anu hak pasti menang. Nu bedas pasti menang. Musuh-musuh pasti eleh. Jenderal, presiden, di mana bae ayeuna? Di negara mana bae? Asal ngamusuh karena perjuangan Allah pasti eleh, ngagoler, ngajungkel, ngising, mencret. Jadi urang malain eleh, rek menang. Ulah eleh ku film India ge jagoan menang. Komo tonton film Ohma Irahma. Dina Satria bergitar teh heuh.
eta omanya awal film main mau ditebuka direbut kabogohna panik tapi dina tungtung film omak menang bae caritana menang bejana ya aing teu gablek TV dina lain teresep pusing ngadeuleuh beritana eta deui geus hewa aing geus hangkeuk ngadeuleuh mending ngadeuleukeun berita masyarakat we masyarakat ayeuna mah parinter keur ngising ge di-upload kolot paeh di-upload mamang maot ge pan dipoto deket jenazah mohon doa pamanku meninggal lain maca yasin si goblok hirup tengan jeung pacebook saumur-umur jeung pace udang sare neangan WA rek molor muka modar mawa surgana ge di jero goblok masya bareng oleh pengajian penting ieu di Mubalek di Tasik ngaranna Miftah Paijo duka eling duka henteu pokona mah terakhir wasiatna lobakeun maca sholawat jampe pangmatihna adalah sholawat bareng sasarengan engke wabid pasian cara wayahna abdi minta sedekah ku maca sallallahu alaihi wasallam siap kuring rek maca ieu asma nabi paling di 10 menit kurang anu barokah awasan ieu muga-muga ku Allah sabab awasan urang ku Allah dibebaskeun dimurni naon dimenangkeun disalametkeun Habib Muhammad Rizik bin Husain bin Syihab disalametkeun para habaib para ulama disalametkeun tina fitnah dunia sareng akhirat oge nu hadir sadayana muga-muga barokah ilmu barokah harta sadayana utamina para kiai sobat simkuring Kang Asep pasantren dijenengkeun dilanggengkeun hatta yaumul kiamah anak incu urang saloleh sadayana sasareuna naudzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim inna fatahna laka fatham mubinan liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alaik wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka nasran 'azizا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم sadayana teras sallallahu alaihi wasallam teras sayyiduna ahmadu sallallahu alaihi wasallam teras sallallahu alaihi wasallam sayyiduna hamidun sallallahu alaihi wasallam sayyiduna mahmudun sallallahu sayyiduna ahidun sayyiduna wahidun sayyiduna mahin sayyiduna hashirun sayyiduna ankibun sayyiduna ta'an sayyiduna yasin sayyiduna tahirun sayyiduna mutahhirun sayyiduna tayyibun sayyiduna sayyidun sayyiduna rasulun sayyiduna nabiyun sayyiduna rasulur rahmati sayyiduna tayyibun sayyiduna jami'un sayyiduna muqtadun sayyiduna muqaffal sayyiduna rasulul malahim sayyiduna rasulur raha sayyiduna kamilun sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sayyiduna ikmilun sayyiduna mudaththirun sayyiduna mujammilun sayyiduna abdullah sayyiduna habibullah sayyiduna safiyullah sayyiduna najiyullah sayyiduna kalimullah sayyiduna khatamul anbiya sayyiduna khatamur rasli sayyiduna muhyin sayyiduna munjin sayyiduna mudzakkirun sayyiduna nasirun sayyiduna mansurun sayyiduna nabiyur rahmati sayyiduna nabiyut taubati sayyiduna harisun alaikum sallallahu alaihi wasallam terus sayyiduna ma'lumun sayyiduna sahirun sayyiduna syahidun sayyiduna
syahidun sayyiduna masyhudun sayyiduna basirun sayyiduna mubasyirun sayyiduna nadhirun sayyiduna munzirun sayyiduna nurun sayyiduna sirajun sayyiduna misbahun sayyiduna hudan sayyiduna mahdin sayyiduna munirun sayyiduna da'in sayyiduna mad'un sayyiduna mujibun sayyiduna mujabun sayyiduna hafiyun sayyiduna afuun sayyiduna waliyun sallallahu alaihi wasallam terus sayyiduna hakun sayyiduna qawiyun sayyiduna aminun sayyiduna ma'munun sayyiduna karimun sayyiduna mukarramun sayyiduna maqinun sayyiduna matinun sayyiduna mamuinun sayyiduna mu'amirun sayyiduna wasulun sayyiduna dukuwatin sayyiduna duhurmatin sayyiduna dumakanatin sayyiduna du'ijin sayyiduna dufadin sayyiduna mutlu sayyiduna muta'un sayyiduna muti'un sayyiduna qadamusikin sayyiduna rahmatun sayyiduna busra sayyiduna gauthun sayyiduna daisun sayyiduna giyasun sayyiduna ni'matullah sayyiduna adiyatullah sayyiduna urwatul uthqa sayyiduna siratullah sayyiduna siratul mustaqim sayyiduna zikrullah sayyiduna saifullah sayyiduna hizbullah sayyiduna najmul thaqib sayyiduna mustaban sayyiduna mujtaban sayyiduna muntaqan sayyiduna umiyun sayyiduna mukhtarun sayyiduna ajirun sayyiduna jabbarun sayyiduna abul qasim sayyidina abu tahir sayyidina abu tayyib sayyidina abu ibrahim sayyiduna musyafa'un sayyidina safiyun sayyidina salihun sayyidina muslihun sallallahu alaihi wasallam terus sayyidina muhaiminun sayyidina sadiqun sayyidina musaddiqun sayyidina sidqun sayyidina sayyidul mursalin sayyidina imamul muttaqin sayyidina qaidul gharil muhajjalin sayyidina khadirur rahman sayyidina barun sayyidina mabarun sayyidina wajihun sayyidina nasihun sayyidina nasihun sayyidina wakilun sayyidina mutawakkilun sayyidina kafilun sayyidina safiqun sayyidina muqimus sunnah sayyidina muqaddasun sayyidina ruhul quds sayyidina ruhul haqqi sayyidina ruhul qisti sayyidina kafin sayyidina muqtabin sayyidina baligun sayyidina muballigun sayyidina syafin sayyidina wasilun sayyidina masulun sayyidina sabiqun sayyidina saikun sayyidina hadin sayyidina mahdin sayyidina muqaddamun sayyidina azizun sayyidina fadilun sayyidina mufaddalun sayyidina fatilun sayyidina miftahun sayyidina miftahur rahmatin sayyidina miftahur jannah sayyidina alamul iman sayyidina alamul yakin sayyidina dalil khairat sayyidina musahil hasanat sayyidina muqirul akhtarati sayyidina sahibul ali jallah sayyidina sahibus safa'ati sayyidina sahibul maqami sayyidina sahibul qadami sayyidina mahsusun bil ijti sayyidina mahsusun bil mati sayyidina mahsusun bis sarati sayyidina sahibul wasilah sayyidina sahibus sayfi sayyidina sahibul fadilati sayyidina sahibul izari sayyidina sahibul hujjati sayyidina sahibul sultani sayyidina sahibul rida sayyidina sahibul darajati rafi'ah sayyidina sahibul taji sayyidina sahibul mikfar sayyidina sahibul ilwa'i sayyidina sahibul mi'raji sayyidina sahibul khadibi sayyidina sahibul buraqi sayyidina sahibul khatami sayyidina sahibul alamati sallallahu alaihi wasallam terus sayyidina sahibul burhani sayyidina sahibul bayani sayyidina fasul lisani sayyidina muhtarul jalani sayyidina raufur rahim sayyidina abdul khairin sayyidina sahibul islami sayyidina sayyidul kaunaini sayyidina ainul naini sayyidina ainul ghurri sayyidina sa'dullah sayyidina sa'dul khalqi sayyidina khatibul umam sayyidina alamul huda sayyidina kasiful quram sayyidina rafi'ur ratab sayyidina ijul arabi sayyidina sahibul faraji sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد واشغل الظالمين واخرجنا من بينهم سالمين وعلى وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى nyuwunkeun Fatihah sakali karesan enjing abdi bade ngoperasi pun anak anu hafidhah Al-Qur'an seorang gadis umur 19 jadi mudah-mudahan boga salaki amin. Kurang bae keur kuring ge keur neangan calon minantu, syarat calon minantu kuring teu kudu anak kiai, teu kudu jelema bunghar, teu kudu jelema sugih, syaratna katalar mun teu katalar kurang katalar jangkul jawab bege jeung kudu. Kuring diimahan tenang bae. Kadoakeun enjing pada operasi tulang ada sesuatu yang harus dikeluarkan. Mudah-mudahan anjeunna tos ngawruh di di pesantren khusus tentang Al-Qur'an ngan Al-Qur'anna tahfidna tahfid ahli sunnah wal dan moga-moga enjing operasina lancar dina dinten enjing pemeriksaan berkas rebo akan operasi fisikna. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Isi aya urang dieu bade ka Tasik mampir kawengian mangga tilari bae bumi Haji Miftah Fauzi nu orang Banten di wilayah Caket sakilo ti alun-alun mangga bisi kapetingan bisi teu boga ongkos mangga marampir.
Insya Allah dahar mah kukuring sing 100 jelema ge disuguhan badai ka pamijahan gini istirahat Kang Asep Kangga Pandi Bumi Kuring Kang Asep tos kat itu sareng Habib Yusuf Insya Allah parkir 100 mobil ge mahi di hareupeun Imah Kuring sebab aya lapangan bola mangga pilih pada mampir teu geuneuk teu meuleuh-meuleuh kuring hayang diaku dulur kurang dieu doakeun sim kuring ya kuring mangora keneh nembe 28 tahun muga-muga kuring dipasieun jag-jag ku Allah subhanahu wa taala kangge berjuang alhamdulillah Habib Zaki terus kantos sumping alhamdulillah hapunten Habib abdi manawi teu acan sumping Habib dan niat abdi menyelang kanggo Habib ngantosan sumping bari istirahat hapunten ka para habaib abdi meureun batos 3 dinten 3 wengi can uih ka bumi sudah kangen sama Mai Bebe bari teras bae hadanallahu wa yakum ajmain summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.